Assalamualaikum, Mang Sanang. Waalaikumsalam, Wal. Kumaha, cageur? Alhamdulillah. Siga nu keur rarudet kitu, Mang Sanang ieu. Oh, biasalah. Keur aya karuruwet di imah ya. Jeung saha di imah teh, pamajikan? Oh, jeung pamajikan. Bo ambo lah kitu, Mang Sanang, pamajikan mah kudu sing alakur. Heeh, wah teu pira gara-gara masalah rokok. Masalah rokok. Titah eureun ngarokok. Atuh alus meureun, Mang Sanang, aing teh ngarokok mah biar hidup teh sehat, jagjag waringkas meureun. Heeh, pan urang teh selama ieu teh bari eureun ngarokok teh. Bari kieu ye. Tuh, ieu Heeh. lain teu bari lulumpatan. Atuh polo-polo teuing. Atuh teuing geus meureun lain kitu. Ai pamajikan teh eureun lain cicing lompatan. Eureun piceun rokona geus tong diisep deui kitu. Eh,